Rengse para mitra dina bagian K23 ayeuna urang teraskeun bagian K24. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Nyangakeun wae dongeng etang-etang hiburan Bang Beberamana. Carius nyambung ngesaur karuhun karangan dua tatang etang-etang hiburan para wargi. Atuh mangga nyangakeun kana teu acan wae subscribe-na, like-na sareng loceng-na ditoel. Pon kitu deui nu bade komen mangga nyangakeun komen naon bae oge salajengna nu bade sering ngabagikeun Mang Jaya ngahaturkeun nuhun. Carios nyambung ieu para mitra mugi katampi kalain kabingahan. Mang Jaya kalayan atas nama admin sareng kru sadaya tim Mang Jaya official ngaturkeun nuhun. Mugi-mugi urang salamina idina ginanjar kawilujengan nyangakeun carios nyambung saur karuhun karangan uwat tatang dina bagian K24. Acara matuh dongeng enteng Pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade ngeraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Saur Karuhun. Ieu dongeng karangan dua tatang ayeuna teh nincak bagian K24. Para mitra kaum dangu, mangga urang teraskeun hanca dongeng nu judulna nyaeta Saur Karuhun karangan dua tatang ayeuna teh nincak bagian ka-24. Para wargi sadaya, sakumaha nu kauninga harita aki Ibro atuh memang ngalaksanakeun niatna kalawan make ngajampean heula piubareun. Geus kitu suku ginting anu tulangna bincurang napotong teh di baluran harita teh. Nya eta rui diurut lalaunan tapi karasana ku ginting matayohna nyeri atuh tewudu suku ginting meri harita teh dibalur teh tewudu gogorowokan bari teu sirikna adung songkol kesang badag kesang lembut padahal aki Ibro ngurutna teh laun ku ngadenge ginting gogorowokan teh palindri bapanan rojol ka kamar taksiran hariwang kanu jadi anak kalawan palindri nanya kumaki sukuna teh. Waduh, lain misalah deh, iya mak. Tulang bincurang na potong. Cicing itu ngadung songko, datu tarik ngurut ge. Sek aki Ibro geus ngurut suku matului ngurutan na tulang tak-tak. Beki komo ginting gogorowokanana nepi kalas te inget-inget. Geus kitu tak-tak ginting jeng sukuna ditaplokan daun cau mangala kalawan dibengkit kulama. Kentong diganggu sina sare oi. Ngan omat ke dimana lilir ulah sina obah. Pokna. Eta kira-kira na bisa waras deui aki? Tanya Marot bari ngasongkeun lap. Ka aki Ibro sabab dampal leungeunna leucir ku minyak keletik. Walahu alam keur aki mah. Sadiap dipuntangan tulung ku saha-saha ge. Tara bisa nerangkeun bisa cageur deui henteuna. Lamun aki ngubaran nu boga panyakit heung ceuk aki teh isuk pageto moal burung cageur deui, moal burung jagjag. Kitu carana sarua jeung ujub atawa nganyanyahuanan kana pangresanan nu maha kawasa. Eta mah kumaha dikersakeun we atawa diparengkeun ku pangeran. Sabab eueuh deui nu maha kawasa lintang ti mantenna. Keur urang mah kasebut manusia ukur dharma ikhtiar. Ari ikhtiar mah ka mana we asa ulah nyimpang tina dadasar agama. Heuh disebut nyimpang tina agama teh menta-menta ka kayu ka batu. Tah nu kitu nu disebut musyrik teh sarua jeung teu percaya ka nu maha kawasa. Ka jalma musyrik mah atuh. Pantos sorga ge nutup. Samodel aki ayeuna ngubaran anak maneh ukur derma mang narekahkeun we bari nedapi tulungna mah ti nu maha kawasa ka Allah Subhanahu wa taala. Temal aki Ibro kaluar ti kamar ge diukareupeun palindri. Kumaha ki si ginting teh? Tanya palindri bari neuteup. Heuh, kitu tulang tak-tak jeung tulang bincurang na potong. Ngan muga-muga we da asalna ge cageur menta cageur deui we urang mah. Keun sugan kapokeun geus kitu mah. Pasal naon cenah patelakna jeung urang Gunung Haruman teh euy? Hah. Eta pasalna mah tina perkara ti heula ginting mangih pi pamajikaneun katelah Nyi Sari Kaya. Dina hiji poe manehna jeung budak awewe arini
Senama rek nepungan inina samala init na gedi barengan ku si Garandang jeung si Bonol. Di setengahin jalan paamprok jeung ngaran Sujahi. Teu nyahoeun yen eta budak awewe dipikahayang ku si Jahi. Nya gancangna carita riributan we di setengahin jalan kalawan budak awewe na milu ka si Jahi. Jadi lamun kitu teh mah keur si Ginti ngarasa teu ngeuna. Boga pijodoeun direbut batur. Tekung si dua poe si Ginting cacarita ka kuring nu maksudna hayang ka Uyut Malakama minangka urut guru kuring baheula harita ku kuring jeung ku indungna dicarek ulah ka ditukeukeuh we ini ari balik tas jarah ti Uyut Malakama ini teui cenah mah hayang mulanggeun ka nyeri ka si Jahi eta ge dihalangan ku indungna neudreug we aki nu hartina mah teu beunang dicarek tungtung nama kuring ngarasa keuheul satengah dimangsa bodokeun. Nah, ayeuna kabuktian anak kieu dalam untung ingetkeun geus nyedek kaki-aki matur nu jadi anak can dewasa. Sigana dirangket bener-bener samaruh kumaha kolotnya rek teh atuh. Padahal kolot mah nyaah kanu jadi anak sabalikna nu dipikanya na bantangul. Cek Palindri ngajelaskeun asal muasalna Ginting. Aya kajadian kitu. Bari Palindri mah jeung pamajikanana teu nyahoeun yen Ginting kungsi nyiksa nyisari kaya asli. Anakna pasukri sabab Ginting atawa baturna saurang ge eueuh nu nyaritakeun yen Ginting tas nyiksa nyisari kaya terus digujubarkeun ka waluna. Atuh kitu de Ginting teu nyaho yen unik disiksa teh nyisari kaya asli. Lumeh nyisari kaya asli jeung nyisari kaya mamalihan rupana sarimbag pisan teu dipiceun sasieur. Ceuk paribasana lir ibarat beubeulahan terong. Jadi lamun kitu mah anak si lain jalawatan merebutkeun ambewe nyeuy. Ari panyana de kawapasan naon heuna pasal ngadu atau pasal parebut cai di sawah. Kawas itu si Nurhapi jeung si Kartobi ngadonder sili pancong ku pacul tina alatan parebut cai. Lamun harita teu kaburu ku dewek mah dah jigana salah saurang kudu aya nu korban teuing kumaha. Nya kana pasti aya nu cilaka. Tung-tung na tuku dewek we dicarekan wanana heuh. Sedang si Nurhapi jeung si Kartobi teh dienteun-enteun ge baraya tinu jadi bapana. Ieu mah ngadonder rek silih pancong ku pacul. Ari aya bangsat mah teu waya garong nyarembot we teu baranieun turun. Nya ari ka dijeung dulur sorangan dae keliributan bari pasal parebut cai. Ongko si Kartobi mah memang hawak naker kana cai teh. Kokocoran kana kotakan sawah batur dicocokan dikocorkeun hayo kana sawah manehna. Teu kitu sok ieu nyegetan galengan batur. Da eta ngarah kotakan manehna sawahna jadi ngalegaan. Teu dipikirkeun boga kalakuan kitu teu ceurik teh sarua jeung maling hak batur. Lega henteu nyegetan galengan batur teh kadorakaan mata mah. Kalawan moal macak jadi maslahat atuh bari naoge. Cek Aki Ibro kapapanjangan nyaritakeun perkara tatangana parebut cai. Torojol marot mairan cai kopi sagelas. Aki jeung naon atunya ngopi teh meni eueuh opieunana pisan. Lah keun bae atuh make jeung nungguan cai sagala kawas ka sema we kawas sema saliwat. Ih atuh cai-cai Aki sok kadinya diarot. Oh nyakeun sinarada ti isula mana atuh keur si bapana si Asep. Cikeneh kuring mah tas ngopi Aki tema Palindri ceg Aki Ibro kana gelas. Tuluy nginum meni susuruputan beak saparapat gelas. Ya hayu atuh euy da moal lilaki teh. Tulu suhan teuing atuh Aki engke we heula kapan itu kuring keur ngaliwat. Oh kapan itu si Nini ngekehan we ngajakan ka girang ngalongo ka piadina gering cenah geus 10 poe. Oh mah si Asep di mana geus nyaring ulah sina lobah-lobah-obah. Muga-muga sing buru-buru cager euy hampura Aki euy. Tema Aki Ibro bari sasalaman ka Palindri. Sami-sami kuring kudu dihampura Aki geus ngaririweuh ka Aki. Ya Ati, Aki hatur lumayan keur meuli bako. Cek marot ngipilandu ngepeulandu. Lah nya make jeung mere duit sagala meni kawas nu ka salieuh kana nu saliwat we atuh euy. Lumayan keur meuli bako Aki peupeureun gede mah henteu. Hay, nuhun atuh euy. Aki Ibro mesakan duit tuluy balik. Es kene si Ginting teh mana? Geuning itu masih kene ngageubrah can lilir-lilir. Temal marot guru taksi Garantang datang balik ka titampian. Kumaha si Agus teh bah? Tanya si Garantang gek diukeut tas meunang ubaran ka Ki Ibro mah tuluy sare euy. Can lilir-lilir geuning. Syukur bisa sare mah sugih dipareungkeun cager deui bah.
Lain oi eta mimiti na bisa patelak jeung ngaran sunya eta kumaha si Arantang? Na si Ginting jeung batur-batur silaing aja ngajorag ka tempatna atawa tepung di jalan pasampangan. Palindri na nanyakeun alatan Ginting patelak jeung Sujahi. Lain si Agus jeung Puring katut barudak ngajorag ka tempatna. Ngan kamari waktu rek baralik di setengahin jalan aya nu ngagero di tukang. Barang dilieuk nyampak genep urang lalaki. Si Jahina mah teu katarik teu katingali da eueuh. Teuing nyumput teuing aya di mana. Kulantaran Kuring curiga ka eta jalma nu genepan teh nya si Agus ditanya lingkar heula. Sanggeus si Agus nyalingkar bepok di antara jalma nu genepan teh. Saurang tumanya manita letenaker. Samalah make nanyakeun ngaran sagala ka Kuring teh. Kalawan make teu meunang ngalantok ka eta tempat cenah mah meunang pancen ti guruna katelah Sujahi. Satiat jalma nu teu kenal teu meunang nincak eta tempat. Atuh ku dasar kitu geus tegwe ti muruk Kuring teh. Eta jalma nu genepan teh murid-muridna Sujahi. Kulantaran manehna ngalisankeun caritaan anu teu merenah tur kasar, atuh Kuring teh ngarasa panas. Lebih ka ayeuna deur we jalma nu genepan teh tarung jeung barudak hiji sewang hiji lawan hiji. Sanggeus ti pihak itu aya opat anu ngajaloprak ujug-ujug pucengih saurang lalaki. Lalaki tengah tubuh kalawan sosoak. Jelek we si Agus luncat di tempat panyelingkeranana terus silih jajal. Memang mungaran mah si Agus digitik sababaraha kali geus regrog-regrog samalah si Agus bisa malas ka si Jahi. Waktu si Agus ngalugas bedog, si Jahi ngaluarkeun beubeur lamak nu panjangna sameter. Eta beubeur lamak teh dikebutkeun ti angga ka anggangan. Dadak sakala bedog si Agus potong jadi tilu. Kudasar kitu keur si Agus teh teu kahalangan ku perkara bedog potong tuluy ngayakeun serangan. Akhirna si Agus kababuk tak-takna ku beubeur lamak tuluy meyegeum. Keur kitu dipenoh deui sukuna, tamana mah si Agus ngarumpuyuk teu bisa cengkat. Atuh Kuring derek melaan geus ripuh ngayona nu dua urang anak buah si Jahi. Tah kitu alatan mah abah. Disangka si Agus ngiwat deui sarikaya teh. Padahal ti harita ge bos si Agus boh Kuring teh kungsi pangih deui jeung sarikaya. Tapi ceuk si Jahi majar sarikaya diiwat ku si Agus. Dukanya, duka manehna nyarita kitu teh ngarasa kasieunan. Ni sarikaya rek diiwat ku si Agus. Disebutkeun alesan piraku si Jahi make nyebutkeun rajeun wani ngiwat pi pamajikanna dewek sacara ngabongohan. Waktu dewek reueuh, lamun nya teh mah ni sarikaya anu ngiwat deui. Sahajal mana atuh? Dan si Agus mah bener-bener tetepung deui jeung sarikaya samalah. Salila sakitu poe ge maluruh tempatna si Jahi teu kapangi. Cek si Garantang ngadadarkeun perkara kajadian nu karanapan ku dirina. Jeung ku Ginting katut tabaturna nu limaan. Lain ku kitu euy padahal euy si Ginting carek ulah sinanemongan. Lalu si Laing jeung barudak sakira teu kaigaan magancang ngarejat atuh baralik. Yeh, ari si Abah. Ku si Agus kaluar tina panyubutan teu ka nyaoan ujug-ujug loncat ka lawanang ka si Sujahi. Tema si Garantang. Oh, da nya kitu anak dewek meuli bantangul euy. Teu beunang pisan diomongan kunu jadi kolot. Kolot mah nyarek teh nyaah ka manehna. Keun atuh wae perkara eta mah da geus kitu kajadianana. Ngan ayeuna barudak bejaan kabeh euy. Masyarakat nu aya di dieu kudu singariatna. Sabab beuki dieu asa beuki meuweuh garong euy. Geus pugu bangsat kotok mah teu sirik nu unggal peuting aya. Kumaha lamun diayakeun rona atuh bah? Masa penting tiluan atau opatan kalawan kumpul di dieu di Abah. Tong diayakeun rona kajeun kieu we. Satiap peuting ti jam 11 lalakina sina caricing di tepas masing-masing. Ari diayakeun rona mah euy. Ukura wah tilu opat jelema mah dina ngaliderna ge cantang tuka ider sajam sabab lemur ieu teh sakieu legana. Sajaba ti kitu sanu nyaho ronda kawetan bangsat atawa garong ka kulon. Ari kitu mah ngajaga di masing-masing imahna. Aya nu kaunggahan salah saurang bisa kula warga na ngabejaan ka nu sejen. Ku jalan narakolan kohkol saolah-olah mere isyarah kalawan ku sakabeh rayat pokona mah ku kaum lalaki diburu ke tempat datang nasura kohkol. Cik Palindri ngatur pikeun ngajaga kasalametan batur salamurna. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso ngaso.
harita para mitra palindri ngatur pikin ngajaga kasalamatan batur salamurna. Wah, kitu-kitu nanaun, ba eta irami bitina. Oh, peting kewe, taya halangana nangan wayana, oi. Kudu di barejaan heula ku hilaing, teu kitu nitahan saha we nu sakira beunang dihandelkeun tur bisa nyarita ka rakyat. Keuneu ku kuring, ba, jeung si Bonol, ba. Oh, jungka di tuatu bejaan ayeuna mun pembeurang kene. Bisi hayang ngopi makan ieu we euy temal palindri teu hararese harita kene si Jarantang init nyampeurkeun heula si Bonol diajakan ngawawaran karahayat anu aya di kampung teh atuh kabeh rahayat pada satuju kana pangaturan palindri ku dasar aya pangaturan kitu nu ditepikeun ku si Jarantang sakabeh rahayat nu salembur jeung palindri ngalaksanakeun satiap peuting jam 11 lalakina carici ditepasna masing-masing bari saurang ge eueuh anu lemor pada nyarekel pakarang sabogana-sabogana. Di antarana dua tilu peuting mah berkah saurang ge eueuh nu kaunggahan ku bangsa atau ku bangsa garong. Hinca kalima peuting na ngadak-ngadak tibas da isakene asa jempling naker samala eueuh nu turun saurang-urang acan. Duka geus sarare, duka lamun narumpi mah di imahna sewang-sewang. Kira-kira jam 12 kakara lalakina kaluar bariting jarentul ditepas. Tapi kakara setujuh urang sabagian loba nucan kalaluar. Hari tadi hiji imah aya tilu urang lalaki keur ngobrol ditepas horeng tatangga jeung tatangana. Kalawan ceuk nu saurang nyarita. Nyaan pinter euy pangaturan Mang Lindri. Ku jalan ngajaraga di masing-masing imahna alhamdulillah geus lima peuting jempling. Kadenge nu kaunggahan ku bangsa cek nu saurang katelah manguli kalawan baturna saurang deui katelah leman mairan memang halus cara kitu teh euy heuh ngajaga di masing-masing imah teh batan ngagoyo urang ngarona mah coba lamun ngarona mana cape ngider kalemur mana eueuh nu baroga batre sajaba ti kitu paling rea nu ngarona mah dina sapeuting opatan lamun diparengkeun aya bangsa teh mah rona ngirengi deyeng ngider kakidul bangsat kebelah kaler atau kebelah wetan aehnya hari anakna palindri nu katelah jang ginting kumaha cenah bejana cageul euy cenah matas diubaran ku aki Ibro tuh ingat udah kuring ngeca nempo deui ti harita mah tapi asa piraku acan cageur mah sabab aki Ibro ahlina tukang tutulung menerkeun tulang nu misalah mah atawa nu potong. Lamun aye jelema nu nyeun katelengesan ka Jang Ginting, heuh kanyawan ku bapana, heuh Palindri. Duh. Kawasna moal teu direrejet temenan euy. Sedeng Palindri teh dikitu-kitu ge ruruntuk jago. Bejana aya can pacunang di dama kalangan kawan tu manehna mah. Manjing saehu atuh. Lamun geus manjing saehu teh ayeuna. Teu kadenge Palindri sok riributan euy. Gumeh eta naonan teh? Ngarumasakeun geus kolot meureun ja. Baheula mah kasebut keur ngorak keneh moal tukang gelut ti lelembut tukang pasiat ti bubudak atuh asup tukang bobok tukang ieu tukang tarok atuh tudin rupana perenges matak pikagilaeun cek Bang Uli ngupat kana kaayaan dirina Palindri da memang nya baheula waktu Palindri keur ngorak keneh sasat ngajawara tur elmu jeung pangartina kawilang cukup oge ngan ku ayeuna tara papasiaan sotenan dumeh ngarumasakeun geus kolot. Jadi lamun babalik pikir teh mah, babalik pikir bisa ngarobah akhlak kalakuan nu nyimpang tina hukum agama jeung darigama. Nu matak Palindri meni beak-beak bersih ngomongan anu jadi anak. Sabab geus karasa kumanehna ngalampahkeun kitu teh. Hiji pagawean nu teu bener malah matak ngadatangkeun dosa gede. Waktu ulei jeung tatangana keur ngarobot ditepas dipompok imah aya tilu urang lalaki keur ngadedengekeun. Di barung ku panonting rarindat samalah nu saurang mah ngalieukan ka tukang. Si horeng si mana horeng eta jalma nu tiluan teh bangsa trek maling domba. Naon rupa caritaan uli jeung tatangana kadengeun ku bangsat. Pok saurang bangsat ngomong ka baturna rada ngaharewos. Sok urang bawa domana euy, kada sing hati-hati, dewek ngajaga di dieu bisa anu turun. Pok. Atuh nu dua anting kuliwen kanu poek kulu trak nu saurang ngalahan tulak pantokanang menila launan pisan. Sanggeus pantona muka nu saurang deui ngaluarkeun domba bikang tuluy diserenkeun ka baturna. Harita teh para mitra barang rek ngaluarkeun domba jalu pareng domba jalu teh ngagurubung meh barang pisan jeung muka panto dapur. Jerit saurang awewe pamajikan uli ngajerit kalawan nyebutkeun aya bangsa.
ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra anu mulia, barang ngadenge kitu uli jeung tatangan anu saurang gentak luncat kaluar sarta muruk ka pipir. Ari leman harita na kolan koko tarik nakar. Tekungsi sawatara menit masyarakat eta lembur jlung-jleng laluncatan timah na masing-masing. Terus maluruh ka tempat na nu kaolan koko. Sedang uli jeung baturna saurang tinggal tim corowok nyebutkeun aya bangsat bari rek mahala bangsat ku bedog. Atu si bangsat nu tiluan ngalawan putbet nyabetkeun bedog bareng peuting harita caang bulan. Atu masyarakat nu muru awaseun ka bangsat anu keur diayonan ku uli jeung ku baturna deui. Bedog butbet ting hariuk matak paura tapi bubuhan uli jeung baturna katelah memang para mitra sadaya geus sohora tililitik oge geus nyangking pangarti. Atu dina ulin silat nage para wargi sadaya manehna tenang naker ngayonan bangsa te dina ngayonan ujadi lawan te pinter naker cacakan uli ngayonan dua urang bangsat anu memang rek maling te. Uli meni hut het bari bedog nakisan bedog lawan meni ruk trek keur kitu mah aya sora anu ngaguak nyebutkeun aduh tarik naker disangka kunu muru mah tatanggana kabeunangan horeng saurang bangsat nu diayonan ku Johor kabeunangan tak-takna. Kulantaran nu maruru geus deukeut bari tim corowok atuh bangsat nu kabeunangan tak-takna ku Johor teh ngabereumbeng mabur meni teh sirikna notog-notogkeun maneh. Ari nu duaan deui teu bisa mejat sabab kaburu dironom ku puluhan urang samalah geus bukbek nareungeulan bangsat nu duaan. Teu wudu dua bangsat ripuheun sasat dikoroyok ku puluhna urang. Aya nu ngadek bitis, aya nu ngadek puhuleungeun, aya nu ngabanting sirah ku popongkol. Tapi kadua bangsa teu budi deui ngajaloprak bari tinggererung awak garuyang getih. Durug-dug dua bangsa nu geus teu walakaya teh digalusur kaburuan hareu. Sedang nu saurang ditanya ku Leman, saha ngaran jeung urang mana padumukan? Boro-boro kanemalan malah teu ngareret-reret acan. Duka teuing bakat kuripuh pada nyariksa ku puluhan urang. Duka teuing ngadam. Manehna teu daek nerangkeun lebur matuh Banjar Karang pamidanganna. Kana aturan manehna lamun katewak batan daek nerangkeun ngaranjeung padumukan atuh kajeun teuing para mitra sadaya palastra. Memang kitu sifat jalma nu bener-bener jahat mah batan daek nerangkeun babaturanna tah kajeun pae sorangan. Waktu bangsat anu dua keur pada ngariung-riung di buruan imah uli torojol aya opat urang lalaki tayalian palindri. Ginting anakna cancageur pisan bari teh karayah koroyoh kunang iteuk dume aya bejana tatanggana meunang bangsa. Sedang nu duaan deui baturna katelah si Garantang jeung si Bonol. Pok palindri nanya ka uli. Di mana beunangna bangsa teh euy? Aduh, bieu mang ti pipi rek maling domba kuring, katingali ku pamajikan kuring kabeneran rek kacai. Nyarita pamajikan kuring ngajerit atuh bari nyebutkeun bangsat maling domba. Kuring teh jeung Ki Johor gentak we muru ka pipir kalawan langsung kuring nyerang dua urang bangsa. Sedang Ki Johor ngayonan saurang kalawan beunang ku bedog Ki Johor terus mabur manehna mah. Temal uli pok si Garantang milu tumanya. Urang mana cenah uli? Keuteuing urang mana-manana mah ditanya ge weleh teu deukeun nemalan. Geus puguh nu saurang deui mah teu usik teu mali. Temal uli kojengkang si Garantang ngadeukeutan bangsat nu keur gegerungan sarta ditanya. Urang mana si Lingda? Pokna bari nyepak suku bangsat. Tapi tetep bangsat teu nemalan cebet ditampiling ku si Bonol maksudna masih nanrangkeun ngaran jeung padumukan. Tapi para mitra tetep ngabige malah teu ngareret-reret acan. Ari Ginting ujug-ujug serepet ngelugas bedog. Kalawan langsung ngadek bobokong bangsat bari nyentak. Jawab siap kaparat. Aduh! Bangsat nu dikadeku Ginting bobokong na teu ngaguak. Bari awak melenting. Palindri bapana ngamak sabab teu satuju anakna nyieun petaka telengesan kanu teu walakaya. Akhirna dua bangsa turuy palastra sapada harita kalawan dikalubur di hiji astana anu pernahna teu sabaraha jauh ti imah uli. Geus ngubur layon bangsat mah terus baralik deui ka imahna sewang-sewangan. Tapi Palindri sama merek balik teh ipat-ipatan heula ka batur salemurna sangkan leuwih iatna bisi baturna anu korban ngayakeun pembalasan. Komo kitu bangsat nu saurang mabur kana pasti lamun boga deui babaturan teh bebeja ka babaturanana.
nyedak kawanci subuh harita bangsa teh para mitra nuka kadek tak-tak na ngalacat bunga ka iji imah kalawan ngagegero. Sedang baju na jibru kugetih teu ditoli, amekan ngahega kesa ngoprot ngahiji jeung getih anu ngalai dina tak-takna. Bah, bah, abah. Oh, ngapareng saurang lalaki tengah tubuh nu digegero ku bangsa teh lilir. Ongkohan asa kageuingkeun ku hayam kongkorongok di dapur. Korejat harita lalaki tengah tubuh morejat udang. Koloson turun tina ranjang kalawan kaluar ti kamar. Bari ngageuingkeun dua urang lalaki anu keur tinggaluhur keneh kere. Dalung, dalung, sumeg, sumeg nyaring oi, nyaring. Oh, na tunu digeuingkeun ting korejat nyaring samalah nu saurang mah katelah dalung siga nu reuwas tuluyna. Enon. Oh, na si horeng lalaki tengah tubuh anu ngageuingkeun baturna teh sujai. Cing tembok kaluar euy. Bieu katingi ku dewek sadeu nu keketrok kana panto bari nyebut abah. Si sabar kitu baturna ka balik. Ngasugan tema si dalung ukur sakitu terus ngalahan pulak panto. Ana berai panto dibuka ujung-ujung solonton di luar ainu nyolonton terus rubuh di tengah ima. Puguh sarerea sakedapan meriwa si horeng anak buah nasujai nurek maling doma tia cacan tak-takna. Hah? Kunaun siling sambar? Tanya sujai gesidik anak buah na cilakama. Baloboran ku getih malah nanyakin kunaun. Aduh, abah, tulungan kuring abah. Aduh, tulungan kuring abah. Cik si sampar baringun yang hudang. Lain tulungan-tulungan si ajuri kunaun adisia. Jeng kemana si komeng jeng si pit? Sujai kekeh kalah nanyakin kunaun. Lain buru-buru nulungan malah jeng nyentak segala. Balik gatu ngomong teh jelaskan hula tu. Cik si dalung si ganungilu mangkehul ke. Aduh, si cicit cilaka aduh. Aduh, si cicit aduh. Kuku kuring jeng batur. Rek maling doma dikepung kurayat-rayat karena tidur puluh kurang na. Tak kuring kebenangan. Si komeng yang si pihit paduh. Duka tering kumaha sama ketinggalina dihurup kurayat di selemur. Nah di lemur na silindri. Cik si sampar kakarana jelaskin. Yen maneh na rek maling doma dikepung kurayat kalawan cilaka. Ngasohlah para wargi ngasohlah ngasoh. Para mitra anu mulia, Ari Sujai ngadenge laporan ti anak buah nalain gancang nulungan atawa mangubarankeun malah ambak meniti popolotot malah ngajambak buuk sagala. Wah, dasar manusia goblok si Edan sia. Si curik kata. Nah, sia teh teu bisa hoja curik sia. Kumaha we ngalawan mabangan kuring teu kuat kudu nganyareupan puluhna urang atuh. Teh masih sampar bela diri. Kekelanan. Lamun teu salah dedengian bieu cik sia dikepung ku hayat di lemurna silindri. Nyaba? Teh masih sampar ngalaleper bari sungar sengir nahan kanyeri. Ku perkara tak-tak budawan satapak bedog. Silindri bapana si ginting nu dipengkoran ku dewek ya? Nyaba? Teh masih sampar pono. Eta silaing make nyau dikepung ku hayat nu salemur jeung silindri kumaha? Nawawalak silindri bisa ngepung ka silaing? Sujai talete. Ah. Ilu ngepung mandeng aduka teing weh sama betul pati silik saurang-saurang na ngan tadi sama meh kuring kepelengok kurboga doma kuring ngadenge sora lalaki keur ngobrol di tepas manehna nyaritakeun perkara ginting anakna silindri cilaka sajabati kitu nyaritakeun lamun segeran silindri nyahun ka anakna nunganiaya si jana mah nunganiaya na dihanca ku mang lindri komo kitu silik mang lindri goreng-goreng nege urut jawara tuncan pernah ragrag di pekalangan cen kitu. Itu cek salah seorang ngobrol di tepas. Yah. Cadol sia. Lain oi sugannya tuh. Bah si sabar jeung baturna dikepung ku anak buah silindri. Ria caritan kitu mah di tetanggana ula-ula si Piit jeung si Konenge dipaehan ku bolak silindri. Komo kitu anakna cilaka apan ku abah? Cek si dalung. Atuh para mitra sadaya nyeuneuan boga timuru yen baturna si sampar dipaehan ku palindri. Padahal batur si sampar korban dikoroyok ku puluhna urang rahayat sedeng nusa urang deui si komeng dipaehanna teh ku ginting. Waktos nasehe.